Bismillah. Sireum kadut wah mani. Lauk nyangut korang eusi. Yeuh, ieu mah teu iseun urang ka si Abah. Heeh, urang minta eupana. Bah. Bah. Bapak nanya keneh? Weh, loba. Eh, cing esaan atuh. Sok sok di dieu eh bareng. Mang mah di mana? Rumah beak 7 rebo. Menang sabaraha hiji, Bah? Eh, geus menang 7 ekor mah. Teu iseun di ditu mah lah. Teu dek nyangut sugan di dieu. Eh, eh, dawet di. Nganaikan uing, nganaikan uing. Nganaikan, Bah. Bah, itu, Bah, tahu. Heeh, pan ieu keur disangut. Bapak lagi beak. Apa kemana? Nah, ieu rek kopanan di. Heeh, sarua beak gigi. Ah, kumaha meureun disebutkeun. Eh, barora ah sedikan. Urang rek kopanan. Moal balik useup teh. Atuh mana jadi lauk meureun. Moal balik useup teh mah. Ayo, ayo.